Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim naf'an mubarakalana wa lidinika wa linnasi ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal. Wal maqalatul khamisatu wal khamsuna ari makalah nomor 55. Qala nyariosa Malik bin Dinar Rodia mugi ngaridoan sallallahu ta'ala Gusti Allah. Ihbis kudunahan anjen salasan kana tilu. Bisalasin kutilu deui. Ae imna kudunahan nyegah salasan kana tilu minal hisolil madmumati tina pirang-pirang tingkah nu tercacat menurut hukum Allah jeung hukum Rasul. Bisalasatin kutilu pirang-pirang perkara minal hisolil mahmudati kutilu perkara anu terpuji. Hatta takuna sehingga buktos anjen minal mukminin tireng-rengan jalma mukmin. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Eta we ngegeter hatina teda Quran. Ae kae tata sifat. Tegesna kasipatan anjen bihako ikil imani kupirang-pirang hakikat iman. Kal mu'minina seperti jalma-jalma mu'min as-sodikin nu bener dina imana pi imanihim tegesna dina kaimananana jalma mu'min. Toslah. Dina makolah nomor 55 iya. Kasauran Malik bin Dinar. Ulama di Irak anu hirupna tahun kedua Hijriah setelah Rasulullah pupus. Malik bin Dinar calikna di daerah Irak Kufah. Anu mana nami asli nama Abu Yahya Al-Malik bin Dinar. Eta ngaranna Malik bin Dinar teh keluarga orang kaya nu pernah digawe di hiji kerajaan tapi anjeuna pernah kajebak ku sikap kamaksiatan tukang pesta awewe dageus asup kana ruang lingkup loba duit riba jigana teh kerajaan nate. Tukang mabok-mabokan Malik bin Dinar. Teu kagok jadi ulama. Ulah mustahil urang ayeuna hirup ayeuna sok mabok keneh jadi ulama. Kitu ge mun dibere waktu. Malik bin Dinar teh. Malik bin Dinar teh jalmi tukang maksiat kade. Tinggalikeun. Matak ulah terlalu mencaci, menjas terhadap orang yang sedang maksiat, cukup caram jeung barengan kunyaah. Cek aa tiba heula bisa jadi nuker maksiat ayeuna leuwih toat di masa yang akan datang, nuker toat ayeuna kagicelekeun ku masalah dunya jadi tukang maksiat. Itu Malik bin Dinar. Nah, cina a meke jadi ulama kitu perjalanan akhir. Malik bin Dinar teh tukang mabok. Tukang mabok. Ketika keur ngariung jeung bangsa gegedean urang Irak, dibere awewe
gelis. Irak atuh. Irungna teh geuningan nu rada. Pokona matak nagoda euy ka ajengan. Eta dibere awewe dah. Jariah bahasana. Nya dikawinkeun we. Malik bin Dinar. Ngan dina keur waktu tas rumah tangga mabok we terus. Malik bin Dinar teh. Teureun mabokna. Suatu saat dina hiji waktu perjalanan tobat Malik bin Dinar gaduh putra 2 tahun. Yuswana 2 tahun. Dina waktos Malik bin Dinar gaduh putra 2 tahun kabeneran di alku Allah gaduh rencana. Dina waktos Isa batur mah keur wiridan si eta mah neundeun botol. Ari budak 2 tahun keur kokoronangan. Isarah ti Gusti Allah ketika Malik bin Dinar rek nyokot eta botol ku budak disikdikieu ditepak nu akhirna tamplok. Jadi apa kene budak mana nu halal jeung nu haram. Daripada eta kolotna. Eta Malik bin Dinar kitu. Nu akhirna isukna teh meuli deui. Ditepak deui ku budak. Ketika geus 3 kali ditepak ku Yuswa 2 tahun, Malik bin Dinar teu nyiksa ka eta budak. Teu sapertos anu keur viral ayeuna geuningnya. Budak naplokeun kopi di tajong. Eta teh bapana teh dijieun tina muling tina naon teh. Ya Allah ya Allah. Ari pek tedak nuju perjalanan kitu maotlah budak nu 2 tahun eta. Putra putri Malik bin Dinar. Maot. Da kulantaran jauh jeung agama. Aya musibah teh lumpatna teh kana botol. Semaruk botol cai sasloki teh memberikan solusi. Itu Malik bin Dinar. Teh jauh geuning cara urang. Putuskeun ka awewe teh nya. Neangan whisky, brandy, ciu. Nu murah mah nya da teu gableng duit. Luak. Eta neangan solusi kadon meuli naon? Minuman keras. Ari pek teh naha? Minum manehna teh saloba-lobana da ditinggalkeun ku budak. Nu akhirna ku Allah diberi ngimpi perjalanan Malik bin Dinar. Ngimpi dah. Keur ngimpina manehanana ngimpi di alam mahsyar. Ade. Di alam mahsyar. Ari alam mahsyar eta padataran anu rata. Panasna waktu harita panon poe hiji seperti tujuh nyata. Ketika keur ngimpi kitu aya orai banar sok ningalikeun dina kitab-kitab. Itu keur ngimpina teh diberi ku orai. Anu orai eta huluna badag bari sihungna teh lamun digedekeun jeung Gunung Uhud gedekeun sihung eta. Malik bin Dinar. Atuh lompat tah. Da sieun di naon? Di leg-leg ku naon? Ku orai. Begitu Malik bin Dinar lompat kana hiji bukit dina keur ngimpina. Ku malaikat ditanya, "Reka mana sia?" Sedengkeun sia eueuh panglompatan ieu Mahkamah Konstitusi Allah nu teu bisa diobrak-abrik ku kebijakan jelema nu butuh duit. Malik bin Dinar ngajawab ke malaikat, kaula sieun ku orai. Orai eta bakal ngahakan ka sia. Begitu anjeunna tina bukit kitu aya hiji batu da. Di jerona aya lubang, dibuka ku Malik bin Dinar ketika keur ngimpina, burudul teh aya budak leutik ngaroronang kaluar ti dinya. Mamatak aya istilah cencelengan teh geuning. Begitu budak keluar, torojol teh Malik bin Dinar ningali aya budak manehanna anu maot harita. Kumacek budak, "Bapa, ieu teh bapa. Ieu teh Neng, mohon wayahna bapa. Bapa bakal jadi pangeusi seuneuraka." Naon kitu? Abdi salaku putra nu bakal ngajurungkeun bapa cenah ngojay kana seuneuraka.
budak 2 tahun. Komo nu geus asup SD budakna. Ngajingjing juga nanti kan aku suka kucing kayak bapak nanti. Eta Malik bin Dinar begitu ningali gitu. Ngegebeg ningali budak mencaci kan jadi bapaknya. Atak wala tajiru wajurati wujuru ukhro. Weh, Malik bin Dinar begitu malik. Ningali seuneu neraka dina gawir eta iya. Langsung budak nyekel. Bapak, nah bapak bade liren tina kebiasaan mabokna bade lajeng. Lamun bade lajeng, iya tangan abdi bade dilepaskan supaya bapak ngojai kana neraka. Lamun bapak bade liren, abdi bade nyuhunkeun ka Allah supaya ngeureunkeun itu udagan orai jeung untaban seuneu neraka. Begitu dibetot, hudang. Ngahuleng. Ngimpi budak itu. Mentak si Mina ngimpi papangi jeung neraka teh. Udah hese atuh ngimpi papangi jeung capres maka don balaga. Bam kaos bareng gugah ngejerit ku bojona, papa ada apa? Can usum papa hari itu. Bapak ya naon ya abi? Masa hotel kom? Ih sora-sora make tarik ya bapak ya naon ya bapak naon? Neng, bapak bieukeur sare ngimpi tadi nu diucapkeun. Ai kitu kumaha? Eta aya pesan kesan ti budak. Aduh maot. Lamun bapak terus rek mabok ieu panangan rek dilepaskeun supaya bapak ngojai dina neraka, lamun henteu ku abdi dibetot rek menta ka Allah ka malaikat supaya ngeureunkeun tina ancaman si neraka. Nu akhirna istighfar sujud dugikeun ka dina taneuhna dibetot dibuka dicanakut bojona carogena ngaluarkeun cisoca nu ngalemereh dina taneuh. Pan urang mah acan pernahnya ngecelak cisoca ku lantaran dosa. Kumaha geus kitu? Kaluar we tah tina gawe di kantor gubernur na teh. Datang betah. Loba intimidasi. Pedah eureun mabokna. Pedah hese disuapna. Lungsurlah. Nya bertemu dengan sahabat Rasul. Dengan sahabat Rasul. Didinya ditaklim, dididik. Pira ogen naros ka sahabat teh ari kaula ieu kudu kumaha anjeun ka dieu geus boga idin ti pamajikan geus ngejedog anjeun di dieu sok urang tobat babarengan dititah tarik napas maca istighfar tilu uihan teras dipiwerang saum teras-teras nu akhirna geus puasa geus tobat ningali kantor gubernur teh jiga tai cenah bau. Malik bin Dinar kakara tobat geus bisa dibere ningali kitu. Hebat batur mah. Urang mah pan ih indah we kantor teh nya. Betah cenah mun diuk di dinya cenah. Aduh. Aing pek teh geus kitu. Ternyata dina proses eta perjalanan ka para sahabat dugikeun ka anjeunna ahli rawi hadis. Dina kitab mustalahatul hadis, dina sanad silsilatul hadis, ternyata Malik bin Dinar sebagai perawi hadis yang sahih sampai tebus 40 hadis. Urut mabok, tukang mabok. Tak tong keung lah. Tu pede-pede teuing ku pedah loba maksiat. Da Allah mah gede tobat ieu, narima tobat ieu. Eta Malik bin Dinar kitu da. Nu akhirna anjeunna juhud tah. Puasa juhud. Kejuhudan Anas Malik bin Dinar nepikeun ka di Kufah di dinya geger. Nu asalna tukang mabok, tukang main awewe, tukang nyuap menteri-menteri konstitusi gitu nya harita. Aya beja kejadian ayeuna. Kuma di teangan eueuh ternyata ujlah.
Naon manehanana tobat ka Allah. Teras-terasan. Nepikeun ka digoda di itu ieu ngaji we terus. Nu akhirna anjeuna menjadi salah satu syuyukh seorang orang tua nu jadi darajat ulama terhebat dina waktu harita. Mudah-mudahan urang sing kabarokahan ilmu anjeuna nya. Sawai teh calon-calon Malik bin Dinar ye. Ai Malik teh raja dinar loba duitna. Juhud loba duitna pan aneh. Ai urang mah dibalikeun juhud teh gabegna naon. Debelet juhudna salah pola atuh. Tingalikeun. Kumaha kitu anjeunna nyaurkeun. Ihbis kudu nahan aranjeun kabeh. Guys, cerita Malik bin Dinar. Ae imna tegesna kudu nahan anjeun salasan kana tilu adat istiadat nu goreng. Al-madmumah nu tercacat bisalasati kutilu perkara minal hisolil mahmudati tina tingkah anu tilu nu terpuji. Mana? Di mana nu tilu ieu nu madmumah tuluy ditahan ku nu tilu anu mahmudah maka dianterkeun ku Allah jadi derajat jalmi anu mukmin nu sabener-benerna iman. Kana urang makarek ieu ya. Ditanya Allah aya wujudna Allah cirina ayana Allah ayana jijieunanana iman aing kana takdir diurus ku Allah ngan dina robah dina isut malikna jauh jeung parentah Allah karek iman ngan can disebut mukmin. Eta mah panglobana. Roditu billahi robba abi rido di pangeranan ku Allah parbah ditita salat teu rido. Iman, iman ngan can disebut disebut mu. Mukmin sabenerna, mukmin salim lah kitulah mun cek dina kitab. Nah, lamun anu tilu ieu geus jauh terus datang anu tilu mahmudah kaeta tasipa bihaqo ikil imani kal mukminina wasodiqina fi imanihim. Jadi kieu lamun nitulu ieu geus jadi kebiasaan maka orang bakal boga darajat sebagai mukmin nu sabener-benerna jalma mukmin gitu. Punten aing ngaran iman mah hak prerogatif Allah ditinggalin. Untuk bisa ku pedah eta geus iman nya eta geus dijubah. Geus dia. Entu tu ku eta. Da Firaun ge dijubah. Gitu. Bisi iman, da iman mah bagian Allah eta mah. Pencerongan imanna urang ka Allah gitu. Teu bisa diintervensi ku jelema ngan aya asar jeung conto jeung tapak gitu. Hiji al-kibru bitawaduin. Takabur halangan pepeuskeun bucatkeun beurenan rasa takabur ku tawado. Tuh, di mana-mana takabur eueuh datang naon? Naon? Tawado, maka di mana geus tawado eta teh jalma nu iman nu sabenerna gitu. Urang tinggal kana surah. Naon ari ngaran takabur gitu merenandaknya heula. Ngara apal? Ari ngaran takabur teh nya eta Rodul haki hijilah nolak karena kebenaran ti Allah itu takabur ayah nu nyaurkeun takabur teh ngarasa ijabin nafsi ngarasa pang alusna awak jeung diri eueuh deui nu pang kasepna aing nu pang geulisna aing nu pang beungharna aing nu pang pinterna takabur teh. Ku pedah boga darajat beunghar minim embung kahilaan ku jalma nu sejen. Takabur. Sedengkeun saur Allah, al-kibria ridai. Ari takabur teh sorban kami cek Allah teh. Pepeje eta sorban kami tong dipake ku sia da ka takabur mah hak aing. Jadi lamun ayeuna aya jelema takabur berarti geus nyokot hak saha. Itu
wal adomatu ijari, keagungan teh samping kaula. Jadi waman naja'a, paman naja'a sajama anu nyabut karena sorban kami saur Allah. Kade ulah berarti ngahartian Allah make sorban kade. Jadi mikir, ini Allah ngai sorban lain sete. Aina urang ningalikan adat, biasana nulis di sorban masuk di pupuntenan gini sok sanajan gelo ge. Da, ningali sorban gitu. Terus keagungan teh samping kami, paman naja'a anni piha pihima aw wahidan minhuma, saja manu nyokot kana sorban jeung samping kami, keagungan jeung takabur kami, wayahna alqaitahu fi jahannam. Maka ku kami bakal dialungkeun jelma-jelma nu takabur wala ubali, bali teu diperduli ku kami. Cik Allah teh kitu. Kade. Aya sababna takabur teh. Hiji. Paminha al-kibru bil ilmi. Awas ya ta. Ajengan kupingkeun. Ustaz, mau balik. Santri. Dibere ilmu. Diberi ilmu tak jadi pinter. Mulai ngadehem lagi beda. Punten ayah mama ngalangku. Mama lemon ber. Mas santren 50 tahun beren. Malayanya keburu-buru ke 15 tahun, 20 tahun. Balik ningali masyarakat yang ini asal leutik, asal bodoh. Ilmu ngadorong karena kata kabur. Lamun kapihulan tahlil, baun. Kapihulan mik, baun. Ayah budak nutu, ayah masyarakat. Teu ngaji ka mana-mana ge pedah make sorban. Teu kenging, teu layak kang emang mah kang abdi eta mah. Eta. Ku ilmu kada hati-hati. Made hempan baheula aya dongeng tah. Aya ajengan boga budak kulis teh kulis. Dipika hayang ku santri na, aya cek ajengan teh sing saha bae nu hayang ka putra mama. Kudu alus ilmu wibawa jeung sorana. Saya teh ditanya. Kapayun jang? Abdi mama. Tos dugi ka mana ngaos teh bage? Tafsir Jalalain, tafsir anu, tafsir anu. Tauhid tos anu, tos anu, tos anu. Atuh tos tapi? Tos mama. Langsung kieu tah. Da hayang kapake ku saha? Ku mama udaganana saha? Awewe. Cik mama teh sok atujang baca surat Al-Imran jeung Al-Baqarah ayeuna. Teu tiasa mama. Geus mulai leutik tah. Da takabu. Ku ilmu kada teu karasa teh teh ku ilmu. Menimbung ngariung jeung tukang mabok teh. Menimbung ngariung jeung jelema biasa teh. Da soroban atas 7 meter. Kangge ngapung nurutan Superman meureunnya. Awas dengekeun. Saur Nabi, afatul ilmi bil khuyala. Ruksakna orang yang berilmu ku gagayaan. Babalagaan. Lamun ngomong marifat asa aing pang marifat. Lamun dina ngaji asa aing pang pinterna. Lamun dina amal asa aing pang alus amalna. Emang Allah reka tipu kumaha kitu? Apatul ilmi al-khuyala, ruksakna orang berilmu kum gagayaan. Wa qabihun jiddan, dengekeun takabur goreng kacida bil alim ka jalma nu ngarti. Teu disuntangan ku murid teh baeut. Ya. Yeah.
Ya jelma bodoh tak kabur wajar dan naon. Palembah jelma ngarti tak kabur, aduh kurang ajar. Ini alim gitu. Ayat takabaro wakana buktos. Eta takabur bisa ancur kuboga rasa tawad tawado. Asbabna suur dong. Lamun disebutan hiji-hiji memual beres ya. Gitu dah. Hiji takabur ku ibadah dah. Pepejeuh ieu nya. Allahu Akbar. Ini hayang we apalin batur wirid loba. Ari wengi cenah aya naon nu anjur jam 3 abi nuju tahajud. Tawengi abdi nuju kulem eta garapak teh ucu abdi eta na mea sarokat dibatalkeun ke ieu teh ngobrolkeun hayang ngobrolkeun rokat ieu teh balikeun syauf mah diajak dahar pan puasanya ulah bareng beuli nanak duh urangna keur puasa ecek nu ngajak teh dah aing mah ngajak sih ya. Iya. Wal kibru bil mali takabur ku harta. Asa aing pangbeungharna. Memble sia dimiskin di ku Allah mah geus miskin. Asana eueuh bakal eueuh tong gagayaan lah. Tuh si Mang Korun. Lanceuk nu koret. Kurang kumaha tuh domana ratusan ribu koret data kabur asa aing pangbeungharna cek malaikat teh cing gedig teh cenah para di ngangonna teh di gedig hartana gedig geus teu wala kaya da jelema mah biasana teh sadar teh lamun sidi jedugkeun tiba heula teh teh nepi ka ieu na ka awewe teu hasil, na usaha kieu, na karir kieu, neme ya Allah. Isi koplok. Wal jamali takabur ku kagelisan jeung ku kakasepan. Wan nasab waduh agul kuturunan. Wal kuwati boga kakuatan, boga backing itu ieu. Powernya eta teh asbab-asbab takabur nu teu karasa. Nah, cek Malik bin Dinar, ieu takabur bisa dihancurkeun ku boga rasa tawado. Jadi ru'yatun nafsi bi'ainil izi. Jadi kieu ningali batur teh rarasaan teh aya we manehanna teh hayang diluhur we. Kok mau ningali batur sukses teh tebetah si eta mah takabur teh kan. Mana tawado? Inna tawadoa hulkun min ahlaki syarifah ari tawado teh akhlak tina akhlak anu mulia. Maka cek Allah wahfid janaha kalimanit taba'aka minal mu'minin. Kudu ngarendahkeun kade. Sok sanaos Abu Bakar bahasana kieu. Hei, sahabat. Ari tawado teh lain dina ngarengkukna punuk maneh. Contoh ge. Urang teh kaya katamuan, namu gitu. Ari nu katamuan teh kursina teh miliaran. Ratusan juta. Urang datang ka dinya, diuk dihanap dina telas. Ai cek nu boga imah teh, ja. Atuh calikna ieu dina kursi di dieu. Ah cekap abdi mah dihanap bae karesan abdi tawado. Lain tawado bodoh tama aya kursi ya diukan ngan ketika keluar ti mah eta ulah saing pernah ngadiukan kursi anu pang alus no aing biu diuk no kursi 2 miliar sih ye rek 2 miliar ek 400 ribu rek ye jodoh geun anger sabujureun nya teu naon atuh make kudu di kemarinya bisa banjir gini 2 meter eta nu
porsi 100 juta kaku ngahulem mana sih takabur sia jebir ku sia nyanya ye awas yar tapi qadrul insan pidunya wal akhirah tayyib tawadu bi ainil haqqarah aksud tawadu wal kibru yakunu bimanjilatil ujbi yakunu bil fadilah fal mutakabbiru yajulu nafsuhu an rutbatil muta'allimina awas tiga hiji muta'allimin anu ngaji urang kadienya sing era hareupeun Allah ulah cukup ku bahwa ngaji ieu teh amal soleh dalamun ayeuna urang ngaji sapeuting nyebut amal soleh tuh batur mah ratusan taun bari teu cicing-cicing ngaji ilmu turus ngaji urang mah karek saminggu ge biasa pang calon surga isinnya Allah nyeun status go to jannah. Cek sedan, ka mana sih ya? Ka surga. Ari eta siapa hayang dipuji? Ka surga ka mana sih ya? Aipek teh deuk teh nah dina status teh dipuji ta. Kurembuan jelema nu akhirna kembung asa pangsolehan itu ieu. Begitu isuk di akhirat menta ganjaran ngaji cek Allah teh tos dipasikeun harita malam rebo ku sia kadengelan babaturan sia jeung eta teh muji ka maneh ta eta teh ganjaran ti aing ari ayeuna ka mana Gusti kula wala nasibaka fil akhirah bisi balik deui duh sasolehanan maneh cenah mina duh alam pangoe api-api teh kadenge bisa kitu Malik masih kamu. Anjis na aing rajin ngaji sakali dar sia mangaina. Ya. Menyanu ikhlas benang dihina urun. Tercara si kami eta balaga si kami mah. Datang kana futsal. Foto sepatu ngalatih. Sia makan balaga. Ek di jajanan ku seseorang, ek neraktir. Terus dia ditutup ku takaburan. Padahal goreng fakta. Tah, eta mencek hikamah. Zayin napsaka bisayah walatu zayin napsaka bilhasan. Wah, gagahnya. Gitulah. Si kami. Kade, rut batil muta'alimin. Kade. Pupeje, kasantri, nungaji di mana wai isuk. Bisi pajarkeun maneh geus tepi ilmu mantek geus tepi teh di mana-mana ningali kolot ningali guru maneh nu pernah mamatahan alif-alifan hormati eta guru eta ulah kupeda sia geus ngaji majaj mantek gitu ieu mal barokah sia Akang ngungsur Akang mah pan ngawas dugi ka sapina Kang Bob astagfirullah abi mah Kang nya Kang awas ya. Hati-hati. Wal ujbu mustaksiru padlahu anistirja datil muta'adibin. Kade. Jadi lamun aya boga rasa eta, pupeujeug ganjang sing tawadu. Lamun maneh rek agul beunghar, Allah leuwih beunghar. Lamun maneh rek agul ilmu, Allah leuwih pinter. Lamun anjeun rek marasakeun kasep Allah Maha Jamal. Ulah asa aing jadi presiden, ulah asa aing jadi jenderal, sia dimencretkeun ku Allah dicabut nyawa mah go. Reun kabeh geus. Nya teu? Leres. Ah, ulah-ulah biasa we. Dibere panas diri segen teu bisa nahan. Kade. Presiden aya batasna lah. Lo balagaan. Menteri aya batasna geus pensiun mah geus teu dihargaan geus teu diambeuan. Kiai aya batasna disebut guru teu daya murid.
ketika kehormatan diangkat jadi guru pada ayah murid, guru kudu berterima kasih ke murid. Teh tata wado. Kang bade ngiringaos. Kedah ka Akang mah. Sagala ilmu di Akang aya. Engke maneh tepi ka Allah maratas. Eueuh ngaji ka batur, goblok cenah teh. Kadon pindah. Geus lamun aya guru nu kitu, kade papatahan ebejaan kita. Eta teh keur takabur rasa aing pang pinter. Beje. Lamun berbicara beunghar lah era aya nu leuwih beunghar daripada urangnya. Lamun aya nu berbicara kasep aya nu leuwih naon? Berbicara geuris aya nu leuwih naon? Kitu. Mustaksiru padlahu loba kautamaanana nu akhirna jadi ujub. Ah. Saresna mah kieu. Selama orang lain memuji kita justru mereka itu terhalang. Allah we masihan satar tutup-tutup ka urang. Da lamun ku Allah dicabut satarna mah bawa anu ngadengekeun ge. Nya, aa ayeuna ngaraji di marane cariok di dieu di dieu. Wah, lamun apalun si ieu sabenerna kitu. Si Adan mah dengaran bisa dicabut eta. 2024 pertengahan ge bisa diganti si Adan ngaranna. Tapi lamun dibuka ku Allah, geuning kitu. Mentak torojol cek Iwan Pales. Ketika berhadapan wajah ogen, memalingkan muka. Ketika berbicara menutup naon, telinga. Bagus kabuka tuh eh. Ayeuna we di pararuji presiden. Buka ayeuna kabeh. Ku Allah. Boal ayeuna. Ayeuna naonnya. Sing latak. Sing syukuran aya satar ti Allah atuh. Da maksiat mah bisa katutupanku di kopeah gitu. Kudasi di jas nya oh garong nagara. Eh kade hati-hatinya. Lamun urang dibere harta loba gancang titipkeun di kasaha. Serenkeun di kasaha. Urang teh diamanahan ku saha. Nah, supaya teu takabur lah. Dibere ilmu, dibere pikun mah eueung geus. Ulah pikun pohoan geus heula. Da seueur tinga mam sireum. Wenyeung ka dina itu. Hiji takabur teh halangan ku rasa tawado. Aye tawado mah yeuh. Ngarasa hina payuneun saha? Hah? Ngarasa bodoh payuneun saha? Ngarasa miskin payuneun saha? Ngarasa lemah payuneun saha? Geus eta lah. Nah iya. Nah iya. Bisa orang balik salah nafsirkeun. Lumpang teh dongkoe ngagurat lu ngan teu. Pas nu punten. Jurnal mang tawado. Lain. Hiji. Dua. Wal hirsu kekedemes. Naon cenah? Kekedemes. Kekedemes. Jadi dahareuna teh mung kaasaan ku batur. Korsi ulah disalikan ku jelema nu miskin. Duruk ya bumi kitu. Kekedemes karena harta kade. Kekedemes kitu. Kumatunya lah. Burang puting teh orientasina teh kana harta we kitu. Da teu saeutik jelema nu kajebak ku harta. Nya teu. Aya deui nu kajebak ku kamiskinan. Ripu. Kekedemes dak palhirsu huwa al-ijtihadu fi syai'in yatlubuhu. Jadi kieu fokus neangan harta bari poho kana kewajiban ti Allah kamanehanna. Ulah kieu. Gimana maneh? Ah, abi mah adudunya wae ieu teh. Tipis ti siang teh abi mah teu lireun. Ti enjing teh dugikeun ka sonten teh. Tapi lohor jeung asar salat. Alhamdulillah atara katinggal.
lain dudunya eta mah. Aing ngaran dudunya mah kieu. Hate jeung otak orientasi mudag ka nikmatan dunya bari poho kana kawajiban ti Allah eta dudunya. Torojo anu menta zakat teu mikeun dudunya eta. Aya nu sedekah mung koret dudunya eta teh. Hirsun eta teh. Gitu. Ah, abi ge cenah gaduh istri opat bari dipasikeun we. Suparus teh hirsun. Abi mah qanaat hiji we cekap. Gitu Mang Iing. Wal qanaatu ari ngaran qanaat, ya ari qanaat arido bil kismati, rido kana bagian ti Gusti. Ngan ulah cicing kieu. Mang, aing unggal pangi ti taun itu imane kieu we kamajuan. Ah rido we jang. Lain rido ka Guam teh mah. Ari rido mah kieu ye. Ketika urang boga konsep hirup, manage dina ekonomi, terus berjuang ngan ku Allah can ditepikeun kana cita-cita. Begitu target 2024 urang kudu boga motor, terus ku Allah teh can tepi dibere motor, rido eta qanaat. Da mun eueuh qanaat mah rua Ibrahim kana motor batur. Gitu. Ruabra nah ruabra ya. Gitu. Tuh. Supados teu capek maksudna kitu. Da lamun mudag ayeuna target bari ku Allah can ditepikeun mah da anger urang teh bakal lompatna teh melanggar kana aturan. Tah anu korupsi, nu korupsi. Nu korupsi. Teu qanaat eta teh jelema teh. Jadi lamun komunitas ngariung sieu teu mawa mobil Pajero teh bingung asa kasiksa. Sedengkeun duit aya peluang jeung korupsi da kulantaran eueuh qanaat geus boga mobil eta mah tarima we heula eta muncul we ayeuna naon? Hirsun. Maok bisa terjadi. Nipu bisa terjadi. Ngabohong ka batur bisa terjadi. Naon sababna? Da hirsun. Kekedemes. Powernya eh. Naon cenah qanaat teh? Rido kana bagian ti Gusti. Sok-sok. Ayeuna nya urang sing rido we kieu. Tampi we tampi. Ngan ulah cicing dina nampi sing aya progres boga himmah cita-cita ke masa yang akan datang. Tepi jeung tepina mah hak prerogatif saha? Eta we tos. Ayeuna atunya bisi aya nu caleg di dieu aya. Aya caleg teu. Sok abrulkeun ku sia gamar ta jeung baliho ajeul-ajeulkeun. Keun dari syariat. Ngan isuk lamun 14 Februari teu jadi ulah nyalahkeun syariat. Allah geus boga tangtu. Coba lamun hirsun. Abisi tarita. Teu jadi gelo. Frustasi. Mana Mang Dadan? Bawa Mang Dadan. Lumpatan dina galong. Di bensinan kuai. Di kawasan kuai. Coba lamun teu kekedemes. Kumaha goblona? Mang bade nyaleg. Muhun. Janten Allah ngijinan upami teu janten abdi geus diridoan ku Allah. Geus beres eta. Ulah tarari teuing bisi capek engkena putus asa. Singkona atuh. Leungeun nu penting mah awewe sehat teh lah. Bicara rangkul eueuh geulangan teh. Mun asa buntung leungeunna teh eueuh geulangan teh. Da teu qanaat teh. Bobaturan marake jam tangan urang teu aduh ditutupan. Kunaon mah ditutupan? Teu ngagi jam tangan geus.
konaat geus. Percuma di jam tangan we ari romatik. Wingen tur taros geun ka pun bojo. Bungkut ieu teh. Jam tangan make nu 7 juta. Make nu 7 juta dipake, nu 3 juta dipake. Dibere ieu mah asa teu boga we jam tangan teh. Mahal keneh naonana? Pananganna daripada naon? Ya. Betak ek ninggalin teh Rolex. Aduh. Yang kadeuleu Rolex nanti ku batur. Naon kana teh? Ridho kana papasti ti Gusti, kana bagian ti Gusti. Awas. Tukti mayyasha. Dibikin sakersa Allah lain sakersa urang. Kayak gede. Allah teh merete sakersa Gusti, sanes sakersa. Lamun sakersa urang capek. Sok deui mah bagian hirup. Jadi menghadapi hidup teh kedah kumaha atuh? Kunaon terjadi kemaksiatan, kunaon terjadi korupsi, kunaon terjadi kolusi, kunaon terjadi pembunuhan sabab dina hate jelema geus eueuh qanaat nu aya hirsun keur kedemes ku dunya nu bakal ditinggalkeun. Dina pilpres keun anu teu hirsun mah moal papoyok-poyok. Dengekeun tim sukses tapi saya teu jaya. Naon sababna? Naon si tujuanna? Kamari tetos WA anjing si Aji Ucu. Hujinya abong geus miheulaan takdir ti Allah rasana. Jadi kabatur teh hina we kitu. Teh hirsun teh. Mata katos we urang sakieu urang tarima ngan progres cita-cita sing gaduh. Ulah yeuh mah taun ieu den. Ah. Sakieu ku Allah dipasikeun. Taun itu teh kitu dia ka jawab. Ulah sing boga. Dua, tilu, wal hasadu jeng hasud, wahua hasud bisa dihalangan, ari hasud tetamani zawalun nikmah, tebetak ningali batur bunga terus gitu. Mencek ahli pidato mageningannya batur nunga hanetkeun mobilnya seeta nu hanet dadana. Kade teu kene babaturan geus karawin si eta acan wae jadi baud mikir beungeut urang geus moal ngariung deui lah cenah kitu naon aduh karawin kabeh geura aduh ngahina ka aing teh itu geura ngahina jadi nyebutna teh awas. Tamani zawalun nikmat al-mahsud ilal hasidi. Dengarkan. Ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Karim. Lamun ieu pilpres di eusianku hasud, silih hasud, na'udzubillahi min dalik. Kesuksesan orang di eusiku hasud, na'udzubillahi min dalik. Cek bab nubasa eta. Farrokallahu ala fihayati. Lamun ayana pemberangkatanan dari isi ku hasud saling hujat saling eta isuk di mana hasilna bakal diacak-acak di Allah. Naon sababna? Da salah niat. Mata kade pepeje urang masing diajar ningali nu sukses sing milubung. Alhamdulillah. Tos kitu didinya we urang. Ningali nu musibah inna. Tos didinya we urang mah. Bili urang enjing rumah tangi gaduh bojo ieu mah kieu eta ah teu kudu silihinna da eta nama akur ieu nya mana ari hasud teh naon cenah ngarep-ngarep leungitna nikmat di batur capek pepejeuh tos we ningali batur sukses alhamdulillah. Batur ayam musibah inna pas wede dinyala orang tekenging riweuh batur meuli motor anu harga 25 30 juta atau 70 juta manehanana dina back to keneh anu back to nate geus tere sujud sahwi gini naon nate ieu teh setangna teh geus skill gini ngan ban di dieu rantai di dieu gini ngan
cek urang teh. Itu motor 50 juta ditumpakan. Nu 1,5 juta ditum. Palebah ku adilna Allah. Coba eta nu motor 50 juta. Bere we ayeuna mah bisul genep siki dina bujur. Kadiukan mah sih. Erek aya takabur. Moal. Nya percuma aing mah boga motor eta takabur ge dibere bisul mah cenah teu kadiukan. Eling eta. Karek bisul hiji eta teh. Geus memble. Hasud, hasud pepejehnya. Pepejeh. Ya mah ningali batur boga kabogoh di provokasi. Mana sih ada kasih eta? Apa tuh saya teteh bangsat? Padahal itu diruksak gitu. Diruang bah namanya. Diruang. Ari pek teh lepas jeung si itu dihakan ku si eta. Goblok. Aya istilah pagar makan naon? Tanaman. Muning dah. Ya ya ya. Awas pepejeh. Ulah hasud kabat. Ayeuna usum polingkeun we. Kok? Ieu poling 58% ieu kon we eta meunang jelema anyang-anyangan ta mah. Anyangan biasa we. Mending ngadeg-deg geus cenah. Popularitas urang eueuh. Ngadeg-deg. Ningali si itu jadi ngewa ka si itu. Naon atuh? Cing percaya kana guratan takdir ti Allah sih. Kunaon cenah bin nasihati kunasehata. Matak pepejeuh nya. Upami seorang mualim terus-terusan menten nasehat eta ciri mualim tawadok. A sempet kertos ningal ngaluarkeun cisoca. Kurang teh kasebutna teh di ulom heueuh. Kana tempat pengajian. Aipek teh aya sepuh, teterang da masturnya. Di kaos kita, kieu kaos kita, kieu, ai urang belaga geuningannya, sorban ho, diu, kieu WNP, teterang sesepuh di dinya, eta uing naik ngaji, ngaluarkeun kertas berik, coba mana yang apa, lepas tangan kieu, abutan abutan. Nuli. Eta beres teh. Nuhun jang ajengan. Tos dipaparin tanggih ilmu. Uing teh ngajawab. Naon sepuh eta mah sanes ilmu. Cete ngacaprak murang kalih we hoyong capetang nyario. Teu cenah ka hartos. Beres. Nanyakeun saya eta teh sesepuh di dieu. Aing mung balik di teangan aing mentah hampura eta. Coba lamun kajebak. Aing. Di teangan dah. Aya naon jang aji? Pangersa hapunten, hapunten. Jadi we pelajaran ka urang, dadah eta. Siam eueuh naon-naonna. Tuh kasepuhan geus kitu. Karek boga murid sapotong geus balaga. Allahu Akbar. Eta dinasehatan. Dugikeun ka. Ya Allah, seringlah pengalaman ke. Manawi jang haji. Akang teh kieu-kieu kedah kumaha manawi. Nyaho eta mekeur ngetes teteh ka hade. Justru sepuh abdi teh kasumpingkannya dia teh sanes kangge ngawaler ka. Eta sepuh hoyong abdi katambihan ilmu ku sepuh. Hipok teteh. Teu da ujang wapan atuh osok dipanggil ka ditu ka dieu. Aleuh beuki nyeri hate daeuh. Lamun sadar. Mun teu sadar mah aing. Teu karasanya. Motor, foto, cek. Impian 4 tahun ke belakang.
Eta da embung yang ngariung jeung boga gabek tu teh. Naon? Sanes kelas. Yeah. Sanes kelas, kuping geus sanes kelas ya, sanes kelas ya, sanes kelas. Beludug teh bitu bana. Ban bensin. Beak bensin. Ban bitu. Torojol aya nu dihina. Jag-jag mesinna. Jaba maju. Kira-kira da minta tulung ka sata. Sing sadar. Coba lamun ngahina pemberangkatan. Rek minta tulung era. Duh, rek minta tulung da aing hina kan. Awas, hasud. Kunaon bin nasehatin kunasehat. Ila ma fihi as-shalah wa nahi ama fihi al-fasad. Kada pedeh. Ngan nasehatnya pepejeh, minta nasehatnya kunu leuwih kanu bijaksana. Sanes? Kanu mahir dina amal sinareng elmuna. Kanu tos jelas dina perjalananana anjeun dugi kana hal eta. Penta nasehat pepejeh. A'a ogen, alhamdulillah. Alhamdulillah da ngarumasakeun can bisa gitu. Pangersa dupi ieu teh maksana ayat ieu teh domirna kamana. Ditanyakeun kene. Tanyakeun kene. Metikeun kamarane gitu. Ya itu naon ya? Leuwih bisa tuh. Hayang apa? Sok diajar. Ulah asa aing. La yajtami'u fi jawfi abdin al iman wal hasud. Moal kumpul dina lisan jelema kaimanan jeung hasud, di mana aya iman moal aya di mana aya hasud leungit eta. Tasih. Bilih di dia anu daramel di pasar sanes sok silih doakeun pang jongko-jongko teh kitu. Bisi urang ngagaduhan naon, silih doakeun. Mang, payu sabar eta cenah barang kolor sapoe? Ah, genep. Hay mang hiji 100. Alhamdulillah abdi ngiring bingah. Geus sakitu. Ulah-ulah. Ih, 100. Di mana mana hijib? Kana hijib geus. Kena kodam. Aduh, Allah. Ae al imanu bil kodari tergesna kudu iman karena ketentuan ti Gusti. Wa anmu Muawiyah radhiyallahu anhu kullun nasi aqdiru ala ridohu ilal hasid. Tos ngeken. Basan. Kullun nas ari jelema eta aqdiru. Bisa menang na karidoan ali rido rido uhteki Allah tasakilah ketika orang usaha buka cita-cita ku Allah teh didugikeun det eta tepi jeung tepi na kana kahayang urang tergantung kualitas kekuatan rido na urang ka Allah rido na urang ka sa ka Allah. Hari masih kene setengah-setengah mah ridona. Dingkeng gege. Tuh. Kullun nasi aqdiru bisa kuatlah ala ridohu ilal hasid. La yurdi ila zawaluha, di mana-mana boga nikmat dititipan ku Allah lamun leungit teu rido ku pedah batur naon? Suk batur maj. Batur bung. Heng urang ayeuna aya hasud tong aneh eta harta nu dipikaboga ku urang bakal dileungit geun di langsung ku Allah. Kahormatan, jabatan, harta itu. Qala badau min baharin. Wa daraitu kullan nasi lakinna hasidin mudarotahu syakiat. Wa azana waluha ari jalma anu kukurilingan ningali kamajuan jelema dina naon bae perkara teu betah ningali batur bunga. Awas tagiwur hatena ku pedah batur manjur wayahna eta teh kamansuran jeung kanaon bae perkara bakal dileungitkeun di ku Allah naon sababna da dina pada hakikatna sajalma nu hasud kana nikmat batur sarua jeung geus hasud ka Allah subhanahu wa taala. Kali ini, kali ini.
Sing sahabai jamanu hasud kana nikmat batur jeung milik batur eta teh sarua jeung hasud ka Gusti. Wa inna likulli syai'in bimiqdari naun bae perkara teh geus aya dina guratan takdir Gusti Allah dersia hayang ngacak-ngacak ka guratan takdir ti Allah marukankeun lain takabur eta. Geus jadinya. Wa kaepa atu kumaha yudari maruha siduni amahu ida kana layar di ila jawaliha rek bisa ngarasakeun kanikmatan kumaha jelema dibere nikmat ku Allah lamun dina hatena pinuh ku kaha sudah. Coba gererek dahar jeung kanaren torojol we aya nu nyinti status dahar nanti jeung daging da kulantaran hasud status aing ieu mah geura. Peda dahar ge. Tigera. Coba mun teu hasud. Teteh ngiring nikmat, mudah-mudahan daging hayam nu diaosna sing janten wasilah kana sehat. Bari eueuh toma supaya ditawaran duit daging teu aya, lempeng. Henteu kieu. Sugan we nanya, maneh dahar jeung naon? Kan si eta mah nyelitip kitu tah. Ari PT geus we hatur nuhun nikmat dak coba ayeuna tong boro dahar jeung anu kasebutna hina jeung dahar nu sagala aya geus ari hati hasud mah moal jadi obat jeung moal jadi kesehatan gering sia. Tak tuang teh ah aya daging angeun daging Kang tuang cayna we cai cai angeun cai daging nama di luhur weh. Suka ada yang nyebut kona'at. Allah. Idha kana layar bihi ila zawaliha. Jadi kemarinan. Di mana-mana jelmanu diberi nikmat. Diberi kekuasaan. Diberi ilmu. Terus diberi kehormatan. Terus ia make hasud ka batur. Maka ia nu opat bakal legit ku akibat hasud. Katas. Ia nu paling parah. Ilmu teboga. Harta teu boga, jabatan teu nyanda, kasep teu pati, hasud. Hirup deui. Gitu. Tos. Jadi saur Malik bin Dinar teh aya tilu penyakit nu bisa diobatan ku tilu obat. Ku tilu penyakit deui mari mun. Hiji takabur kunaon? Tawadho. Dua kekedemes ku kona'at. Katilu hasud kuna nasehat. Tos berarti kia dimana-mana jelma nu menta nasehat, dimana-mana jelma anu kona'at, dimana-mana jelma anu tawadho, etate saur Malik bin Dinar ciri jelma nu geus sampurna kaimanan. Mudah-mudahan kurang sing tiasa gitu. Amin. Al-Fatihah.